Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi amarana bil jihad fi sabilillah bil mali wal quwwati wal lisani wa da'wah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma fasalli wa sallim ala hadhan nabiyyil karim wa rasuli sayyidi sanadil abim sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam imamil anbiya'i wal mursalin wal imamil mujahidin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asraqul qailin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrahu al-ayah. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man adama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah. Wa qala sahsiri sikri, man qasada maudian yukrahu fihi maulidun nabi sallallahu alaihi wasallam, yab'asullahu yawmal qiyamata ma'as suhadai wassalihin wa yakunu fi jannatin na'im. Puja kalih puji urang sanggakeun ka Allah Rabbul Izzati. Salawat miwah salam mudah-mudahan selalu terlimpah curahkan kepada baginda kita Nabi Besar Muhammad. Tegakantun ka para keluargana, ka para sahabatna, atbab tabi'ina, terupa mudah-mudahan urang sadaya. Wabil khusus para panitia jaga disafaatan ku Kanjeng Nabi urang Kanjeng Nabi Muhammad. Al-Mukarramun para alimil ulama, wabil khusus ulama setempat, kesepuhan urang, tokoh urang, guru urang, anu di masing-masing ampian khususnya Kampung Tarogong umumna Desa Margasana, doakan urang mudah-mudahan para alimil ulama dipasihan sehat walafiat, amin. Dipasihan hirupna istiqomah, dipasihan rizki anu berkah, para putra putrina soleh bersolehah, jaga mawa urang ka surgana Allah Subhanahu wa taala, amin ya robbal amin. Ngadoakeun kiai nu kencang, sebab kiai nagara acak-acakan tuh bodong kiai di Jakarta weh. Yang teristimewa guru urang sadaya anu di Bogor, anu geus katelah dilakoban ki dalang muda, aing dalang kolotna. Doakeun ku urang mubalig urang anu di Bogor sing ditambah-tambah sehat walafiat, selalu istiqomah di rumah tiap malam istighosah. Apal istighosah?
Apal istighosah? Istighosah istri goyang suami basah. Lain parangsa ku marurung kieu muludah ngaran. Beungeut rareku kondeun. Aparatur pemerintah sipilna militerna wabil khusus aparat setempat doakeun ka urang mudah-mudahan ieu pamarentah jadi pamarentah anu adil, anu karunya kana rakyat, anu bisa nyubur mahmurkeun rakyat. Doakeun ka urang pamarentah anu adil mudah-mudahan di dunyana loba berkah, di akhirat menang syafaat. Ya Rabbal. Aing suruh 10 menit doang yang ngomong. Iya guys 5 menit leuwih. Karena kayak setengah 10. Para undangan, ibu-ibu, pemuda, pemudi, santriawan, santriati, para undangan, anu ti masing-masing ampian, mungkin barangkali lain ti marga sana bae. Soalnya diharap di dele loba wajah-wajah baru lain urang marga sana. Doakeun ku urang nu hadir dina ieu tempat di payuneun masjid urang, Masjid Nurul Hidayah, sadayana dihampura dosana ku Allah Subhanahu wa taala. Yang mudah-mudahan jadi sabab turuna rahmat Allah, kalayan pitulung Allah, mudah-mudahan urang sadayana kenging taufik hidayah katut inayah, sangkan bisa urang jaga nyupang di siratal mustaqim secara selamat, berkah urang memperingati maulid Nabi besar Muhammad. Dan tidak lupa pula kepada Bapak MC, Bapak Ustadz Tony, doakan kurang supaya cager. Sebab eta pangulu Tony lamun mesina mesin Cina, kespeak di korona itu. Tapi sanajan bari gitu kudu kuat olikna. Jadi olian mau rusak bang di korona. Ngerti merek. Doakeun ka urang ieu pangulu sing sehat walafiat, jagana istiqomah, mudah-mudahan dibere sugih ku Allah. Amin. Ngan ulah koret. Doakeun ka urang nu terakhir tukang son, mudah-mudahan ka surga. Amin. Jeung son-sona. Ibu sadayana jamaah, ya sakadar ngawakilan di sadaya para kasepuhan, ya rada deg-degan dia ngomongnya. Ya ngomong sambutan gati bener-bener mungkin langsung gue tampilin aja. Mewakili di tokoh masyarakat, bisi ayah salah ngaran ageh pula manusia biasa, luka sebut wiwir tibiliwungku letah ketulangan, ngaji nasehat mau idoh ngacaprak kama mana wayahna, bongan nitipkan amanat kanu lain ahlina, sedangkan cekang jeng nabi ida usnidal amru ala goiri ahli pangtadiri sa'ah. Bila mana eta hiji amanat dititipkan lain ka ahlina, tunggu kehancuranana. Jabatan dititipkan lain ka ahlina, pemerintah dititipkan lain ka ahlina, lain makin maju ieu bangsa tapi makin rusak ieu bangsa karena titipan lain ka ahlina. Benar. Kesuayahna bae. Baik. Terus lo terus. Resep kan Nabi? Resep.
palsu. Resep ka ulama. Oi, ibu-ibu, resep ka ulama. Sejauh mana cinta nak ka ulama? Sedangkan cek ulama, wa min sa'lil muhib ayyasma'a qaulal mahbub. Dina satengahna cinta ka ulama, cinta ka habaib, cinta ka rasul, selaku anu cinta kudu ngadenge kana omongan anu dipake ka cintana. Jalma cinta ka habaib kudu ngadenge omongan habaib, cinta ka ulama kudu ngadenge kana omongan ulama, cinta ka Kanjeng Nabi kudu dipenge omongan-omongan Kanjeng Nabi. Lamun ceuk Kanjeng Nabi, hei umat aing, sia ulah maling, geus eureun ulah maling. Benar. Ceuk Kanjeng Nabi, sia ulah korupsi, cing geus. Urang kadang-kadang palsu. Bercinta teh bertepuk sebelah tangan urang. Ngomong we cinta. Cinta benar mana buktina atuh cinta pan kudu aya buktina. Oh buktian jeung naon palsu. Cinta ka ulama jaga ulama, cinta ka habaib urang jaga omongan-omongan habaib, denge omongan-omongan habaib anu kuari viral di mana-mana. Yen habaib jeung habaib dibenturkeun, ulama jeung ulama dibenturkeun, urang mah ulah ka bawa-bawa. Tuh. Ulah ka bawa-bawa. Ceuk Kanjeng Nabi, euy, sia umat aing ngararaje. Ngaji. Ieu mah mah cinta ka Nabi cing. Hari pengajian wajah eta kene ngomong macin geus lamun cinta masyarakat margasana khususna Tarogong. Lamun ngomongkeun cinta ka Kanjeng Nabi, ramekeun majlis-majlis taklim, ramekeun tempat-tempat pangaji. Sebab nu bisa nganterkeun urang ke jaga masyarakat, ieu teh pang gede-gedena pahala daripada haji, zakat, perang jeung sajabana. Teu aya jabi nu paling gede pahala dan jalan menuju surga-na Allah, yaitu thalabul ilmi, datang ngaji ka majlis-majlis taklim. Ngan kadang-kadang ibu-ibu sok abius. Dah ngaji deh, belum tentu ka surga. Ngecek ulah komo sia nu teu ngaji. Bener kan? Lah ngaji deh, belum tentu benar. Komo sia nu teu ngaji, nek di mana jalan bener na. Bener. Ngaji geh teu dipake mah jeung naon, komo sia nya teu ngaji nya teu make broon. Bener. Jalma berilmu teu dipake, ieu masih keneh aya nilainya, aya elmuna. Tapi jalma ibadah tanpa elmuna, kabeh cekang jeungna. Geus dipake teu dipake nu penting ngaji. Ramekeun majlis-majlis. Ke saya 10 menit main, kawoin. Lanjut. Ya, 5 menit deh. Oke. Urang ngaji ibu sadayana, ulah hayang jadina naon. Ngaji ulah hayang menangna naon. Santri ngaji di pasantren, ulah hayang jadi kiai. Ngin ulah sieun balik di pasantren jadi kiai. Kamuludan urang ulah hayang berkat, ngin ulah sieun balik muludan teu meunang berkat. Usaha ulah hayang meunang duit, ngin ulah sieun pasti usaha meunang duit. Ngarti teu tah ngaji kitu? Ieu mah muludan ge sieun aya berkat, eta ngan ieu eueuh, balik ku kulutus ngena. Bener, geus ngaji mah ulah hayang nanaon, ngan ulah sieun teu meunang nanaon.
Urang muludan ulah hayang meunang syafaat Nabi, ikhlaskeun ka Allah subhanahu Allah wae. Nungguludan ulah sieun pemenang syafaat di Kanjeng Nabi. Geus yakin nungguludan pasti disyafaatan ku Kanjeng Nabi. Geus ramekeun muludan. Bahkan ku hebat-hebatna muludan ibu, ieu kudu ditembongkeun kagagahan. Make pakaian jreng-jrong-jreng. Ieu mah muludan tiung gedengdek gila. Ulah dihadekeun jeung geus saladina kitu. Muludan urang karnapalan keur beurang dipake ku ari kokelek sia. Cek ulama wayam bagi idharu tajamul. Pantas dina muludan tembongkeun kagagahan teh, nu geulis tembongkeun geulisna, nu sugih timbulkeun sugihna. Ieu mah nu sugih mere saeutik muludan gila aing. Tembongkeun sugihna tembongkeun. Lah cenah si dekah mah ulah sohor bisi hayang kalem ulah gede-gede komo sia nya saeutik nya hayang kalem. Sodaqoh gede hayang kalem sanajan teu meunang ganjaran panitia tenang. Bener kan? Kayak ganjaranna ti panitia. Itu khonu surur ala qalbil muslim sodaqoh ngabungahkeun ka hiji jalma ku berbagai urang cara ieu dihukuman sodaqoh. Make pakaian nu berat brek. Ulah brot. Kayak barang mulu dan leuweuh deui. Bizinatil fakhirati make pakaian nu gararagah. Garelis kararasep, buang kuari garelis, ibu-ibu ge, bapak-bapak na kararasep. Karena naon, li'annahu dakhruna fil ukhra, karena urang make pakaian anu bener-bener menuju Kanjeng Nabi, cinta ka Kanjeng Nabi. Ieu teh simpenan urang, tabungan urang, cengcelengan urang jeung di akhirat. Teruskan. Terakhir dia salis mahanya cekang jenabri padahkan ke anak-anak kurang anu tilu perkara kahici hubban nabri anak kurang suruh cinta nyahokin ke Kanjeng wahubba ahli baitihi wahubba ahli baitihi jeung anak urang suruh cinta ka keluarga para nabi. Didik anak urang supaya cinta ka turunan-turunan nabi. Tahabaib-habaib suruh cinta urang. Ieu mah kuari kuat makananya make ngajak tes DNA sagala. Naon teu percaya? Hati-hati di belakang maneh nake ayah naon sebab setiap kurang nek pemilihan ieu isu-isu anu ngagoyahkeun umat Islam terus tahun kamari urang nu edan bea kiai diteroran sadarieu datang kain ponaran koi kuari urang digoyahkeun karena cek para habaib bentengna Indonesia ieu ngan dua hiji hijau tentara muka dua hijau ulama tentara urang geus dibentur-benturkeun polisi geus dibentur-benturkeun luari tinggal terakhir kiai jeung kiai dibenturkeun pemerintah jeung pemerintah dibenturkeun habaib jeung habaib dibenturkeun awas urang ulah kapancing tetep urang istiqomah nuturkeun para-para guru urang karena urang disuruh cinta ka Kanjeng Nabi cinta ka keluarga Nabi makana urang hayo pejuang-pejuang muslimin para santri para laskar para brigade-brigade front pembela Islam mari kita jaga para habaib-habaib kita dengan kekuatan gila kita bismillahirrahmanirrahim Allah la haula wala wa ta ila bil. Ya sulah sia juga.
ya. Lain FPI ya, ulah pasir. Gus ciri khas lamun FPI takdir. Itu masalah ya. Gus ibu sadayana orang disuruh cinta ka Kanjeng Nabi, suruh cinta ka keluarga na, ka ulama suruh cinta suruh. Karena cek Kanjeng Nabi manida'a huballah wa hubbar rasul bigoiri hubbil ulama bahwa kata jalma yang ngaku cinta ka Allah, ngaku cinta ka rasul, tapi bercinta ka para ulama bahwa kata, maka orang tersebut cintanya pal. Mari kita jaga ulama, mari kita jaga para habaib, habaib kita, karena kedua-duanya itulah orang yang berjasa di negara tercinta, negara Indo. Sulah pancing urang. Selawatan bae geus aya nu ngabidah-bidah dinya. Geus ngajak ka kabehan. Ya tokoh mah kanaon kewajibanna ieu ngajak. Yo urang cinta ka Kanjeng Nabi jeung kudu cinta ka keluargana, urang cinta kana para alimil ulama. Apapun resikonya kita harus hadapi. Berani hidup kita harus berani berjuang. Kalau tidak mau berjuang semuanya jangan hidup di negeri ini. Takbir. Siapa? Kesurang kudu berjuang kabehan. Ya, terutama Pangulu Tony nu berjuang. Ieu nu panghelaan di hareup ge, lamun di masjid panghelaan di hareup. Nalika nek berangkat ka surga Masjid Tarogong Hibar, ieu panghelaan. Soalna nu ngawer-wer we balpoe. Panghelaan Hibar. Paling aya ajarin ge ngagantung. Soalna jam 10 sia mah balik, bro. Ngagantung mending datang, ragaan tengah jalan. Ya, geus ieu jeung kendaraan urang geus makana urang berdoa ka Allah, mudah-mudahan para donatur-donatur dermawan-dermawan, pengusaha-pengusaha mudah-mudahan bisa ngulurkeun tangana jeung nyumbang masjid-masjid urang. Amin ya Allah ya Rabbal. Shallu ala Nabi Muhammad. Shalatullah. Shalatullah. Ala Toha. Salatullah, salamullah, ala yasin, salawet 25, mobil sedan warna coklat, aww zaman ayeuna, bisa dangdan tedaek sholat. Salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah salawet 25 kaserah Rasulillah salatullah salamullah ala yasin ibu-ibu sadayana mudah-mudahan diberkahkan ku Allah subhanahu wa ta'ala. Pemerintah na berkah, pemerintah na adil, ulama-ulama na ku Allah di istiqomah dan amin ya robbal alamin. Terakhir pantun ya bu ya, lek nurutan pantun. Nek moal, eh, nek, eh, ka Garut lewat Sumedang, anu burut hese hudang. Mudah-mudahan aya manfaatna. Sadeku hadana Allah wa ayyukum ajmain. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lain buruk tapi nangor.